Bismillahirrahmanirrahim. Nadom umat Islam. Umat Islam akhir zaman seueur anu kasasaran. Ucap lampah patekadan seueur pisan pamusyrikan, musyrik kufur pamurtadan tos jadi kebiasaan. Teu jadi pikiran mata rusak karena iman. Syahadat sok diucapkan, salat oge dilakukan. Majarkeun teh cukup iman jeung ngaku kana islaman. Najan laku tenapakan kana aturan pangeran. Tegaduh rasa nyalahan eta teh pangajak setan. Ari ngaku umat Islam, ari lampah siga setan. Mabok jina perjudian anu jadi padamelan. Seueur ulama diancam pedah ngajak lebet Islam. Da kuring mah enggeus iman, da cukup Islam turunan. Ulama dipikangewa nerangkeun aturan hakna. Ngajak sholat jeung zakatna, majar bosen ngadengena. Seueur ajeng nerangkeun kana hukum di pangeran. Seueur anu ngabalieur bongan jauh jeung kahayang. Seueur ucap pagawean teu sesuai jeung aturan. Jiga hade sareng iman, padahal mah kasasaran. Kana sholat ngahir-ngahir, majar pameng pidamelan. Nyiar dunia sesepan, sholat narek di kodoan. Seueur parentah pangeran anu kedah dilakonan. Kalakah seueur alesan majarkeun teh karepotan. Eling-eling umat Islam, sing eling kana aturan. Parentah Allah lakonan, parentah setan singkahan. Mun hirup hoyong salamet, iman urang masing kuat. Parentah Allah sing taat, sanajan karaos berat. Al-Qur'an tong dijauhan, hadis ula disisihkeun, ayatna jadi bacaan.
makna nagera lenyepan. Hayu dulur urang tobat, mumpung urang masih sempat, ibadah urang sing ningkat, mumpung tacan kena maot.